Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu wal barakatu ala sayyidil mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabbihi ummati ajmain amma ba'd. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna ilma. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Qala al-musannifu Asy-Syaikh Ibrahim Al-Laqani. Jantan pengarang kitab Al-Jauharut Tauhid teh namina teh Ibrahim Al-Laqani. Nami lengkapna Ibrahim bin Hasan bin Ali bin Abdul Kudus bin Al-Wali Muhammad bin Harun Al-Laqani Al-Maliki bangsa Maliki madhabna Al-Misri anu bangsa Mesir bangsana. Nami lakobna sok digelaran Burhanuddin, dalil agama, argumentasi agama. Nami kunyahna sok disebat Abul Amdad atanapi Abu Ishaq. Anjeunanana maot di Mesir dina tahun 1041 Hijriah atanapi bertepatan sareng tahun 1632 Masehi. Qalal musannifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa biulumi. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahi ngawitan abdi ngaos kana ieu kitab Johar Tauhid bari nanyuhunkeun ditiasakeun sareng dibarokahkeun kalawan nyebat jenengan Allah. Sifatna Allah Ar-Rahmani zat anu maparina nikmat di dunia wal akhirat ka sadaya makhluk. Sifatna Allah Ar-Rahimi zat anu maparina nikmat di akhirat ka mukmin nungkul. Alhamdulillahi ala solatihi thumma salamullahi ma solatihi ala nabiyyin ja'abi tauhidi wa qad khalad dinu anit tauhidi. Alhamdu ari sadaya puji lillahi eta tetep kagungan Allah ala solatihi atas rahmat anu parantos di paparinkeun ku Allah. Thumma salamullahi salajengna ari salam ti Allah ma'a sholatihi sartana rahmat Allah ala nabiyyin eta muga tetep ka seorang nabi ja'a anu paranto sumping itu nabi bitauhidi sartana nyandak tauhid atanapi kalawan nyandak tauhid. Waqad khola barina nyata parantos kosong naon ad-dinu agama anit tauhidi tina tauhid. Farsadal khalqa lidinil haqqi bisaifihi wahadihi lil haqqi. Farsada teras ngabimbing Allah al-khalqa ka seorang makhluk lidinil haqqi pikeun ngajelaskeun nyebarkeun agama anu bener bisaifihi kalawan ngange pedangna itu al-khalqa wahadihi sareng pituduhna itu al-khalqa lil haqqi pikeun kebenaran atanapi upami makna hakikat mah domir nu aya dina lapad bisaifihi wahadihi teh kembali ka Allah. Tah upami kembali kana al-khalqa atanapi kangjeng nabi maka eta maknana mana majazi. Muhammadin akibli rusli rabbihi wa alihi wa sahbihi wa hizbihi. Muhammadin tegesna kangjeng nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam al-akibi anu ngabadaan hartosna nu ngabadaan teh nu aya sabada setelah li rusuli rabbihi ka pirang-pirang rasul utusan pangerana itu Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa alihi sareng ka kulawargina kangjeng nabi wa sahbihi sareng ka sahabatna kangjeng nabi wa hizbihi jeung ka pasukan atanapi pengikutna kangjeng nabi. Wa ba'du fal ilmu bi asli dini muhattamun yahtaju litabyini.
wabak du sareng dina sabadan ngaosken bismillah alhamdulillah solawat sinareng salam ka kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fal ilmu mangka ari ilmu bi asli dini barina tetep itu ilmu ngabahas tentang usuluddin, pokok-pokok agama. Muhattamun eta anu diwajibkeun, yahtaju anu butuh itu ilmu, yahtaju barina butuh itu ilmu, litabyini pikeun dijelaskeun. Lakin minat tatwili kalatil himam fasorofihil ikhtisoru multazam. Lakin minat tatwili, lakin kalat tetapi nak capek naon alhimamu kekuatan minat tatwili tina lantaran dipanjangkan pembahasana. Fasoro mangka jadi fihi dina itu tabyini ilmi usuluddin, dina ngajelaskeun ilmu usuluddin, naon al ikhtisoru nyingkat ngaringkes, multazaman eta anu dimistikeun. Janten kulantaran ari ngabahas ilmu usuluddin atawa ilmu tauhid dipanjangkeun mah mantak capek keur jalma anu awam. Kulantaran kitu kitab ieu nyata kitab Juhar Tauhid ku musonib dijadikeun kitab anu ringkes. Wa hadhihi urjuzatun laqabtuha jauharat tauhidi qad hadzabtuha. Wa hadhihi sareng ari ieu mustahdhirah fi dhihnil musannib anu hadir dina hate musannib, urjuzatun eta pirang-pirang bet berbentuk bahar rojaz. Laqabtu anu nganamian abdi, anu ngalandi abdi, ha kana itu urjuzah jauharot tauhidi ku nami jauhar tauhid, hartosna permata mutiara tauhid. Qad hadzabtu barina nyata geus ngorek si abdi, ha kana itu jauharot tauhid. Wallaha arju fil qabuli nafi'a biha muridan fi thawabi tomi'a. Wallaha sareng wungkul ka Allah arju ngarep abdi fil qabuli dina ditampi amal kasayaan, nafi'an barina anu manfaat, biha kana itu jauharot tauhid, muridan ka jalmi anu ngamaksad ieu teh ngabuang maf'ul tina nafian. Eta maf'ul teh jadi mausuf tina sifat muridan. Jadi muridan teh jadi sifat. Takdirna sakson muridan. Fit thawabi dina ganjaran, tomian barina anu ngarep-ngarep. Fakullu man kullifa sar'an wajaba alaihi ayya'rifa ma qad wajaba. Wallahu a'lam bissawab. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam.